Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Patepang dari Saring Abdi Adam. Dina wartanu bade dikapindangkeun nyaeta korban longsor di Desa Tegalega, Jawa Tengah. Puluhan murid sekolah SMP di Desa Tegalega, Kecamatan Pasir Putih, Kabupaten Jepara, Provinsi Jawa Tengah, kena bencana longsor. Seueur murid anu masih keneh diajar di tenda darurat, teu tiasa sakola deui kusabab sieun aya longsor susulan. Saeutikna aya 218 murid sekolah menengah pertama atau SMP anu jadi korban longsor. 71 orang diantarana nyaeta murid SMPN Gedong Sari anu sakolana deket saring tempat longsor. Khusus pikeun murid kelas 3 anu sakedik deui ujian nasional. 2 minggu ieu maranehna bakal diajar di imah kepala sekolah Gedong Sari. Sangaja ditempatkan di dinya supados tiasa menang bimbingan nuluwih samemeh ujian nasional. Murid bakal dipasihan bekal pengajaran tambahan, utamana pikeun mata pelajaran bahasa Indonesia, bahasa Inggris, IPA, sareng matematika. Unggal poe Senen, murid anu diajar di tenda pikeun kelas 2 kahandap menang bimbingan khusus nu didatangkan ku Dinas Pendidikan Kota Japara. Tenda darurat kira-kira 6 km di lokasi longsor. Dina kaayaan diajar jeung ngajar nu saayana, murid teh katingali teu baretahan. Ratih salah satu sahiji siswa murid kelas 2 anu diajar di SMPN Gedong Sari nyarioskeun yen manehna kurang geunahan diajar di dinya. Nah, sakitu wae nu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta nu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Sareng Abdi Adam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.